Ngaronda itu ya. Ah, beres dah. Salami di ngaronda teh. Oh. Urang ngarondana ka ieu deket makam, ka makam. Oh, bener bah jadinya ya. Jalan ka makam ya. Oh. Heeh, sieun mah gitu. Ya mudah-mudahan mah ulah sieun ya, mun sieun urang ngalumpat. Heeh, bener lah. Geus bae abah pangheulana atuh lah. Sakareueung nya. Ya keung kumaha bang lewat iya atuh kuburan. Kenapa? Bah, kena itu naon, bah? Itu itu. Mana teh seorang wae. Wah, beraku. Mana kurang teang coba ke orang ayo. Ayo. Oke. Ayo tuh. Ah, sama dulu wae ikut-ikut ku aing teang ku aing coba ya. Mana ku aing ikut teang ah. Teang ku aing. Ih, lain putih teh ieu mah geulis geuning euy. Neng. Neng. Keur naon ini, Neng? Eh, cicing wae geuning ieu mah. Geulis kieu disebut kunti geuningan. Aing wani ieu mah ye. Halo Neng. Keur naon di Neng? Dan aku saha peuting-peuting sorangan geuningan. Wayang ocok. Mana dulu pocong aya teh? Itu. Ini geulis kieu disebut kunti tadi ku nu ngaronda. Nih. Neng jadi peuting-peuting keur naon? Apa sah? Goblok. Saha maneh? Korean harim aing. Maneh deui jadi tong meuli masako nganun duaan jeung hansip. Daek wae sia mah jeung hansip. Balik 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 balik.